على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على. Setelah kita selanjutnya adalah acara inti, yakni kajian Islamiyah yang insya Allah akan Ustadz Iwan Sunaria. Ya, maaf. Tempatan waktu saya persilahkan. Tola'al badru alaina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah. Bismillah walhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah. La haula wa la quwata illa billahi amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ad-dunya sijnul mu'minin wa jannatul kafirin. Wa qala al-ulama al-waqtu huwal hayat. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi amin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Puja dan puji syukur mari kita sama-sama panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mari kita sama-sama limpah curahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita bisa bertemu kembali, berkumpul kembali di masjid ini dalam acara pengajian mingguan yang alhamdulillah saya bisa tampil kembali di hadapan hadirin semuanya, walaupun sebenarnya ini adalah jadwalnya Ustadz Opik dan ini benar-benar mendadak ya. Kakarak bieu dititah lagi nya. Di lamun minggu kamari mah sehari sebelumnya mun ayeuna mah kakarak bieu pisan dititahan lagi. Ieu mah kusabab eueuh daripada kosong meureunnya. Wayahna we meureun ngisi. Makanya saya mohon maaf bila nanti dalam penyampaian materi ada hadis ataupun ayat Al-Qur'an yang tidak sesuai dengan muqtadal halnya ataupun yang henteu pas jeung asbabun nuzul ataupun asbabul wurudnya, saya mohon maaf. Hadirin rahimakumullah, dunia buat kita adalah kesempatan. Dari sekian banyak kesempatan-kesempatan yang pernah kita lewati, kesempatan yang sedang kita jalani saat ini, dan kesempatan yang akan kita lewati nanti. Tentu saja kesempatan yang telah kita lewati pada hari kemarin ataupun 1 jam, 2 jam yang lalu, maka kesempatan-kesempatan tersebut hanya akan menjadi masa lalu buat kita. Kesempatan yang pernah kita lewati pada hari kemarin, maka kesempatan tersebut hanya akan menjadi cerita
dan kenangan buat kita pada hari ini. Ini artinya kita tidak akan bisa mengulangi kembali kesempatan yang pernah kita lewati. Tak ada seorang pun yang sanggup untuk hidup kembali ke masa lalunya. Yang kemarin, ya memang hari yang telah berlalu dan akan menjadi masa lalu buat kita. Kita tidak akan bisa mengulanginya kembali. Dan kesempatan yang akan kita lewati esok hari ataupun 1 jam, 2 jam yang akan datang, maka kesempatan-kesempatan tersebut adalah kesempatan yang masih misteri buat kita. Kesempatan yang masih gaib buat kita. Artinya apa? Artinya tidak ada jaminan bahwa kita akan hidup sampai hari esok. Tidak ada jaminan kita akan hidup 1 jam, 2 jam yang akan datang. Bisa jadi setelah acara ini kita dipanggil oleh Allah. Bisa jadi setelah selesai acara ini ada salah seorang di antara kita dipanggil oleh Allah karena memang sudah waktunya umpamanya. Karena ketika Allah memanggil, maka tak seorang pun yang sanggup untuk mencegahnya. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ketika ajal tiba, maka tak ada seorang pun yang sanggup memajukan ataupun yang sanggup untuk memundurkannya. Kalau kata Allah, malam ini kau harus pulang, maka mau tidak mau kita harus pulang. Akan dijemput paksa oleh malaikat Israel, akan dicabut nyawanya. Kalau memang takdirnya pada malam ini kita harus pulang. Makanya kita harus siap, kapanpun kita harus siap mati. Karena itu Allah selalu mengingatkan, fazkurullaha dzikran katsira, ingatlah kepadaku dengan sebanyak-banyaknya zikir. Karena kematian datang tidak pernah memberi kabar kepada kita. Bisa jadi ketika kita tidur tidak dipanggil oleh Allah. Bisa jadi ketika kita sedang bermain, ketika sedang lalai kepada Allah, kita dipanggil oleh Allah. Karena memang tidak ada jaminan buat kita bahwa kita akan hidup 1 jam yang akan datang. Kemudian kesempatan yang sedang kita jalani saat ini, waktu ini, inilah hidup kita. Kata ulama, al-waktu huwal hayat. Waktu adalah kehidupan. Waktu yang sedang kita jalani sekarang, inilah kehidupan kita yang sebenarnya. Karena jelas yang kemarin tidak akan kita bisa kembali lagi, dan yang hari esok kita belum tentu kita akan hidup sampai hari esok. Dan yang pasti adalah hari sekarang, waktu sekarang, saat sekarang. Al-waktu huwal hayat. Waktu adalah kehidupan. Artinya apa? Orang yang menyia-nyiakan waktu berarti menyia-nyiakan hidup. Orang yang memanfaatkan waktu berarti memanfaatkan hidup. Maka manfaatkan waktu yang sekarang ini, saat ini. Manfaatkan waktu orang nu ayeuna nu keur jalani kurang ayeuna ku rupa-rupa ibadahnya. Ya alhamdulillah ya, pada malam hari ini, pada waktu ini tepat jam 8:30 lewat, jam 9 kurang seperempat, kita berada di masjid. Kita sedang berada dalam majlis ta'lim, dalam pengajian, dan ini kita sedang memanfaatkan waktu kita dengan baik. Dan insya Allah kumpulan orang ayeuna, riungan orang ieu dicatat ke Allah sebagai amal kebaikan. Dan insya Allah akan dibalas dengan balasan yang berlipat ganda oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Karena itu mari kita gunakan waktu nu ayeuna, waktu nu keur jalani ku urang ku rupa-rupa ibadah. Naon wae bentukna ibadah, naon wae bentukna aktivitas urang ayeuna, maka niatkeun karena ibadahnya. Ibadah teh rupa-rupanya, lain salat hungkul, lain ngaji hungkul, lain puasa hungkul, tapi segala aktivitas urang lamun diniatkeun karena ibadah, insya Allah bernilai ibadahnya. Kecuali lamun maksiat diniatkeun ibadah, eta mah teu bisa jadi ibadah hanya. Orang zina niat ibadah maka eta mah teu jadi ibadahnya. Atawa rek nyolong, rek rampog, niat ibadah tetep we nya doraka. Tapi aktivitas anu bersifatna mubah, aktivitas anu sifatna wenang, ketika diniatkan ibadah maka insya Allah bernilai
ibadahnya nepikeun ka modalna jelema lamun niatna ibadah insyaallah jadi ibadah ya. Karena moal mungkin di tempat WC lamun teu aya doa asup kana WC, makana lamun asup kana WC ka kamar mandi maka baca doana ya. Baca doa asup ka WC insyaallah bukan nilai ibadah ibadah maca doana ya. Make baju ge ibadah ya. Baca doana ngaca oge ibadah lamun dibacakan jeung maca doana ya. Nu penting lain pagawean maksiat kemudian orang diniatkan ibadah rek nyolong maca bismillah rek cinah maca bismillah untuk mana tama terjadi ibadah hanya makanya sekali deui orang manfaatkan waktu nuker dijalani ku urang ku rupa-rupa ibadah naon we lah sifatna bentukna maka niatkeun sakabeh kana ibadah hanya jadi teu kudu lain salat hungkul ibadah teh nya rupa-rupa ibadah teh. Bahkan cek Rasul tabassumuka ala wajhi ahika shadaqatun. Senyummu di hadapan saudaramu adalah sedekah nyata sedekah ibadah nu pangmurah-murahna urang adalah tersenyum ya. Jadi henteu teu jamrut makana sok ulah nembongkeun beungeut anu jamrut ya. Maka tembongkeun beungeut anu berseri nya anu biar budi nya hadeupeun baturan teh ulah jamrut nya. Karena eta adalah bagian tina ibadahnya. Kemudian orang maker magoreng patutnya hidung pamana huntu ge coromod mun jamerut we ka batur teh sakos naon kos meong ka kemu nya jadi geus naon geus teu bukan nilai ibadah makana orang sing biar budi artinya sing someah ka batur karena eta bukan nilai ibadah. Tetapi memang faktana ketika orang ngalaksanakan ibadah maka pasti bakal loba rintanganana. Jadi ketika orang ngalaksanakan ibadah maka tentu bakal loba rintanganana. Maka ieu diungkap ku Imam Ghazali dina kitab Minhajul Abidin dijelaskan bahwa aya sababaraha rintangan aya sababaraha kendala ketika jelema ngalaksanakan ibadahnya. Maka Imam Ghazali memaparkan aya 4 kendala ketika jelema ngalaksanakeun ibadah. Rintangan nu pertama dina ngalaksanakeun ibadah adalah ad-dunya wa ma fiha. Dunia jeung sagala pangeusina eta adalah merupakan salah satu kendala ibadah. Karena bisa kasaksi ke urang loba jelema nu wani ngorbankeun iman, nu wani ngorbankeun salat gara-gara naon? Gara-gara dunia nya. Jelema wani hudang subuh-subuh, hudang jam 3 lompat ka itu lompat ka dieu belaan ninggalkeun salat subuh nya. Karena neangan dunia nya, ngorbankeun iman, kemudian orang neangan karena dunia. Lain berarti orang ulah neangan dunia ya. Lain berarti orang ulah beunghar nya. Diparentah ku Allah ya. Fa iza qudiyatis shalah fantasiru fil ardi. Ketika salat telah diselesaikan, maka silahkan tayangan rezeki Allah di muka bumi ya. Jadi tunaikeun heula salat kakarak urang neangan rezeki parentahna ge. Jadi dunia jeung pangeusina ieu merupakan tantangan urang dina ngalaksanakeun ibadahnya. Karena kadang-kadang memang orang rek ibadah teh lamun keur teu boga duit mah rada sangeuk ya. Jadi memang seperti gitulah dunia. Jadi coba ka urang ya. Jelema wani ninggalkeun salat, wani ninggalkeun ngaji ya. Wani ninggalkeun puasa ya. Karena melaan karena dunia ya. Melaan karena harta ya. Padahal cek Allah, cek Rasul dunia adalah sijnul mukminin, penjara jelema mukmin, wa jannatul kafirin, surgana orang-orang kafir. Jadi surgana orang mukmin mah adalah engke di akhirat. Jadi makana keur urang tayangan ku urang dunia, tetapi urang ulah poho ka nu boga dunia nya. Cari rezeki tapi ulah poho kanu mere rezeki nya. Artina naon orang usaha terus ibadah oge
terus ulah eureun nya. Salat tetap laksanakan, kemudian rizki Allah oke kudu dicari karena memang cek Rasul talabul halal paridotun. Neangan rizki anu halal hukumna fardu nya. Tadi eta nu kahiji nya. Jadi nu kahiji tantangan dina ngalaksanakeun ibadah teh adalah dunia jeung pangeusina. Nu kadua tantangan dina ibadah teh adalah cek Imam Ghazali asyaitonu setan. Setan ieu jadi naon jadi kendala keur urang dina ngalaksanakeun ibadah. Karena memang faktana seperti kitu nya. Ketika urang rek ngalaksanakeun ibadah maka setan henteu eureun-eureun ngagoda orang supaya urang teu ngalaksanakeun ibadah. Contohna urang rek salat umpama atawa rek ngaji ti imah keneh urang geus digoda ku setan. Deuh rek naon sateh ngaji, rek naon salat capek-capek, mun keneh molor di imah geunah. Lamun urang berhasil ngalawan kana eta godaan setan, kemudian urang berangkat ka masjid, setan teu eureun terus nuturkeun urang nepi ka masjid. Hayo sok salat sing bener. Tapi buru-buru salatna karena di imah nungguan mana terus digoda ku setan. Setan teu eureun-eureun ngagoda urang ketika urang ngalaksanakeun ibadah ti mimiti urang berangkat ti imah nepikeun ka masjid terus digoda nepikeun ka urang ayeuna aya di jero masjid digoda keneh ku setan nya. Dina hate urang pasti aya naon aya rasa ngaji teh kesel, ngaji teh kieu jeung kieu eta teh godaan tina setan. Ustad lagi kos kieu nya ngabahas nu kieu deui nya. Eta teh godaan setan kali itu teh nya. Karena setan memang moal eureun-eureun ngagoda jelema ya. Ngagoda jelema supaya jelema jadi batur manehna dina neraka ya. Karena jelas dina Al-Qur'an innasyaitana lakum aduwwum mubin. Setan teh jelas-jelas musuh keur urang anu nyata ya. Kumaha carana urang supaya terhindar tina godaan setan? Maka Rasul ngabejaan dina hadisna cek Rasul kudu ngalobakeun kana zikir nya, kana zikir ka Allah nya. Jadi urang ulah eureun-eureun zikir ka Allah di mana wae urang aya, dina kaayaan wae keur kumaha maka urang ulah lepas tina zikir ka Allah nya. Minimal ketika urang rek ngalakokeun aktivitas teh mulai dengan zikir ka Allah, mulai dengan bismillah nya, kemudian akhiri dengan alhamdulillah, terus seorang zikir ke Allah. Ketika orang ningali sesuatu anu indah maka ucapkeun Masya Allah umpamana. Ketika orang ningali sesuatu anu takjub, Masya Allah. Ketika orang menang musibah maka ucapkeun innalillah ya. Ketika orang ningali hal-hal anu takjub, anu aneh, anu indah, Masya Allah atau subhanallah ya. Jadi artinya orang henteu lepas tina berzikir ke Allah, selalu ingat ke Allahnya. Karena cek Rasul seperti itu ya, karena zikir di hadapan setan eta bakal ngaburkeun karena setan bakal kabur ti urang lamun urang sering-sering berzikir ke Allah. Makanya kalau urang ulah eureun-eureun zikir ke Allahnya. Eta nu kadua. Nu katilu rintangan dina ibadah cek Imam Ghazali adalah an-nafsu nya. Nafsu teh. Innan nafsa la amaratun bisunya. Sanyana nafsu teh bakal mawa jelema kana kagorengan tanya. Jadi jauh dina Quran, dina ayat Quran paku raqabahnya. Bebaskeun diri urang tina perabidan ya. Mun baheula mah di zaman Rasul kudu ngabebaskeun diri tina perbudakan, perabidan karena memang masih loba budak, loba abid. Lamun ayeuna mah urang bebaskeun diri urang tina perabidan hawa nafsu. Jadi ulah sampaikan diperbudak ku hawa nafsu. Jadi ulah nuturkeun teuing hawa nafsu. Cegah nafsu diri urang, didik nafsu urang supaya lemahnya. Lain ulah ngaleungitkeun nafsu nya. Tapi urang kudu ngadidik nafsu urang supaya henteu liar nafsu urang ya. Karena nafsu mah ibarat daun limus nya, kos daun limus nya. Mungkin kolot, mungkin liat nya. Makanya orang ge lamun cara dibiasakeun kana kagorengan ngeureuyeuh kana kagorengan maka nepi ka kolot kitu we nya. Makanya orang ulah nuturkeun teuing kana hawa nafsu nya. Eta tantangan orang dina ibadah nomor katilu nyaeta hawa nafsu nya. Jadi nafsu karena memang teu aya ibadah anu cocok jeung hawa
jeung hawa nafsu seperti kikieuan yang ngaji nya. Ngaji cocok ke jeung hawa nafsu. Henteu nya. Jadi hayang naon meni kana? Cicing di imah nya nonton TV rek naon ngaji lah. Makanya nonton TV di imah cek nafsu mah kan seperti itu. Karena memang teu aya ibadah nu sesuai jeung hawa nafsu, salat teu cocok jeung hawa nafsu nya. Rek naon salat capek-capek, rek naon puasa kalapar-lapar, rek naon sedekah kageunahan batur eta cek nafsu nya. Jadi nafsu mah memang ibadah mah teu naon teu cocok jeung hawa nafsu. Jadi sekali deui urang kudu bisa ngaleuleuskeun karena nafsu lain berarti ulah ngaleungitkeun kana hawa nafsunya. Kemudian kaopat terakhir ya. Terakhir tantangan ibadah teh saur Imam Ghazali adalah makhluk ya. Al makhluku makhluk. Ta makhluk bisa jadi kendala keur urang dina ngalaksanakeun ibadahnya. Lamun geus boga pamajikan berarti pamajikan kadang-kadang jadi kendala ibadah teh nya. Mun awe berarti salakina jadi kendala teh. Lamun bapak anakna kadang-kadang jadi non jadi kendala teh rek ibadah budak rewel rek ke masjid budak mewek umpamana teh jadi kendalanya. Jadi tantangan orang dina ibadahnya. Jadi rupa-rupa lah tantangan ibadah. Eta 4 hal anu diungkap ku Imam Ghazali dina kitab Minhajul Abidin. Jadi lamun hayang leuwih jelas mangga buka dina kitab Minhajul Abidin bahwa tantangan orang dina ngalaksanakeun ibadah teh aya 4 nya. Hiji dunia, kemudian kedua setan, katilu nafsu, kaopat makhluk ternyata. Ta urang kudu bisa menghadapi kana 4 tantangan eta. Lamun bisa menghadapi 4 tantangan eta, insyaallah urang bakal jadi jalma anu selamat dunia akhirat karena memang target urang hirup di dunia teh hayang selamat dunia akhiratnya. Sakumaha doa anu sering dipanjatkeun ku urang, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Jadi orang di dunia hayang hasanah, di akhirat oge hayang hasanahnya. Di dunia hayang bahagia, di akhirat hayang bahagianya. Jadi orang embung kacida bahagia di dunia tapi cilaka di akhirat. Jadi lamun orang hayang bahagia di dunia jeung bahagia di akhirat, maka salah satu jalanna adalah cek Allah dina Qur'annya bisa dibuka ke dina Qur'an. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah ya. Allah membeli dari orang-orang mukmin anfusahum kana awakna wa amwalahum jeung kana hartana bi anna lahumul jannah maka bagi mereka adalah surga. Tak ia adalah sebuah transaksi jual beli antara Allah jeung orang mukmin. Allah sebagai pembeli, kemudian orang mukmin sebagai penjual. Barang yang dijualnya adalah anfus dan amwal, diri dan harta. Tanu termasuk karena anfus adalah pemikiran, ide, kekuasaan, jabatan. Eta adalah anfus. Kemudian termasuk karena harta adalah setiap barang anu dikuasai ke urang eta adalah amwal. Rek eta mah kendaraan, imah, sawah, kebon, eta adalah amwal. Maka jual anfus jeung amwal orang ke Allah. Artina kumaha? Artina manfaatkeun sakabeh kemampuan anu aya dina diri urang jeung sakabeh perkara anu dikuasai ku urang di jalan Allah nya. Maka kauntunganana adalah bi anna lahumul jannah. Maka Allah bakal mayar kalawan surga ya. Jadi lamun harta orang, diri orang geus dijual ke Allah, maka sebagai balasanana, sebagai bayaranna adalah surga. Jadi lamun orang hayang asup ka surga, maka manfaatkeun diri orang, ya, awak orang, ya, kemampuan orang, ya, ide-ide orang, pemikiran orang, curahkeun sakabehna keur kepentingan agama, keur berjuang di jalan Allah. Atau harta orang boga imah, jadikan imah sebagai ladang ibadah orang ke Allah. Boga kendaraan, boga motor, boga mobil, maka jadikan eta kendaraan orang sebagai alat keur ngaraih kana karidoan Allah, jual ke Allah. Maka lamun geus dijual ke Allah, maka bayaranna adalah jannah, ya, surga. Bi anna lahumul jannah. Hadirin rahimakallah, mungkin hanya ini saja yang bisa saya sampaikan. Ini hanya salah kadarnya, daimah ulah kosong teuing.
Ya mudah-mudahan walaupun saeutiknya aya manfaatna keur urang kabehan tanya. Jadi sekali lagi saya mohon maaf bila ada kesalahan yang memang disengaja ataupun tidak karena memang ini benar-benar mendadak ya. Jadi sekali lagi saya mohon maaf atas segalanya. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.